Mitra, bagian ke-20 Tega Rawas nih para Mitra. Aduh, waktu semuanya nyereleknya itu bagian ke-20 deh, gini carius nyambung di dunia kristitisan iblis sekarang kan koswara tehnya. Mangga atuh, Mang Jaya ngatur kenuhun, ulah kira-kira menyenangkan dan dina kakirakan sarang kelepatan anak. Dina kalau kirang sarang lepat tangan dan mungkin tanam kandungi kenya dongeng, Mang Jaya ngatur dah apun dan anu kasubun. Gitu ngatur kenuhun kami terasa daya. Nu parantos subscribe sarang loncengna. Anu parantos like sarang komen. Nu parantos ngabagikeun acara ieu. Dina bagian ke-20, carios nyambung judulna nyaeta Keris Titisan Iblis Karangan Koswara. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng panggobrahman. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng muka tunda carios nyambung judulnya nyaeta Keris Titisan Iblis. Ye dongeng karangan Koswara ayeuna nincak bagian ke-20. Para mitra anu mulia, urang puna heula kayan di Oco jeung Nini Esi. Nu aya di Gawiru bari dibaturan ku si Odet jeung Jang Udi. Kalayan pada ngalayan ku tatanggana oge urang tunda heula kayan Aki Tabri jeung Jang Darta. Ayeuna urang malikan kayan inah kumaha kayan manehna sanyana jeung naha aya di mana sanyana kiwari. Ti heula Nyi Inah keur ngempang patukang tukang nuturkeun si Odet jeung Jang Udi mun ngagotong Jang Darta. Tambah kuburan ujug-ujug aya nu marengan luhureunana barang regeureun babarengan jeung si Odet katut Jang Udi. Ujung-ujung awak manehna ayeuna ngabedol ngalayang di luhur. Nyi Inah kumalayang dibarengan ku hiji jirim pikasieun mangrupa wujud sirah wungkul. Buuk ririaban pohara reueuseunana tulung-tulungan bari jeung jejeritan. Beuki lila beuki jauh tungtungna mah Nyi Inah nepi ka leus teu inget naon-naon. Nya inget-inget geus aya di hiji guha. Bari hareupeunana aya hiji wanoja ngorak keneh rupana cahayana hurung ngagebur. Es kuning pikar sepeuna keretong boroning lalaki. Dalah diri Nyi Inah ge kasebut awewe di bedaan resep ka eta awewe. Jaba ti geulis teh para mitra tingkah lakuna jeung tengkak paripolahna. Ucap-ucapanana estuning pikar sepeuna. Sora nu halimpu dibarengan ku kekecapan nu sopan jeung geter hate nu pinuh ku kanyata. Sakaligus ngalingitkeun rasa keueung, rasa reuwas jeung rasa ambek. Nu waktu tadi karasa ku manehna nu ayana ayeuna. Hati Nyi Inah jadi tenang, tentrem, rarasaan teh asa aya hareupeun teh nu jadi lanceuk mun teh amah dirina boga lanceuk awewe. Eta wanoja nyarita kalayan nemongkeun budi anu pinuh ku rasa kanyata. Nyi Inah teteh ngarasa sugema, ngarasa bungah ku ayeuna hidep. Nya eta daek diajak ka dieu ku teteh. Sami-sami teteh abdi ge teu kinten bingahna wirah ditepangkeun. Sareng teteh cak itu mikanya anak ka diri abdi nanging tiasa henteu abdi tumaros ka salira teteh. Pok Nyi Inah siga nu geus poho kana kaayaan nu sanyana manehna ngomong bari nemongkeun semu nu pinuh ku kabunga. Malah make jeung nanyakeun bisa henteuna mun manehna ngajukeun pananya ka eta Nyi Mojang. Gancang wanoja nemalan sora leuwih halimpu batan tadi. Atuh sikap leuwih peker sepeun batan tadi. Nyamana badai anu ditaroskeun naon bageur? Sok hidep badai naroskeun naon ka diri teteh. Dupi salira teteh teh nasaha nu saleresna? Mugi teteh kersa ngawartoskeun perkawis jenengan teteh. Sigana mah henteu kudu nyai, teu kudu terang kana ngaran teteh nu saleresna bageur cekap ku nyawa teteh we. Teu apal kana ngaran ge sigana mah teu naon-naon nu penting asal nyai apal kana jelemana. Yen nu kieu kaayaanana kieu modelna teteh. Sarios tuh teteh mung eta abdi teh aya kaheran. Heran perkara naon geulis. Tadi-tadi nu moal kabur abdi teh wujud pikasieuneun nanging ayeuna mah abdi teh aya payuneun teteh sakitu geulisna. Sakieu bageurna naon margina teteh? Nyi Inah dina kaayaan rada linglung hatena masih keneh bisa nanyakeun kitu. Geulis kitu teteh teh nya. Kan tenan wae teteh. Bageur, muhun bageur pisan. Nyi Mojang seuri bangun nikmateun naker.
nepi ka ebreh katemong susunan huntu bodas ngaberes pikar sepe. Nyai numawa tadi kadiri nyai memang bangsa siluman pohara jahatna. Siluman pohara kejemna purangan yaya kasasama jalma. Moanya teteh, bener pisan nyai teteh teh saumur nage tara ngomong bohong. Nyaka beneran ku teteh katinggal nalika nyai dibawa kabur ku eta siluman jahat. Tug nepi ka nyai bisa ditulungan ku teteh tuluy dibawa ka dieu. Kumaha? Sugama henteu jawaban ti teteh kitu? Oh, binga atuh teteh. Teu sangki ka diri abdi anu mikanyaah, aya nu melaan. Bagja abdi teteh bingah nu taya hingana nanging ayeuna geuning aya di guha, naha guha 4 taun saleresna teteh? Guha sirna rasa katelahna nyai. Nya sakadar reuheula samemeh urang neruskeun lalampaha. Oh, ari kituna bade di bantun ka mana? Saterasna abdi ku salira teteh teh. Nyi Inah neuteup antemna keur ka eta wanoja nu embung nerangkeun ngaranana. Gelenyu wanoja imut bari popna nyarita. Apan bade dibantun ka lembur teteh? Engke di ditu nyai baris disenangkeun ku teteh. Baris pinangi sareng kabagjaan, baris pinangi sareng kamulyaan nu taya babandinganna. Kumaha kersa nyai? Duka tunya. Nyi Inah katara semunu bingung luk manehna tungkul bangun aya nu dipikiran. Nah geuning siga nu bingung alim ngirim ka teteh. Cik eta Nyi Mojang bari jeung ngasupkeuna pangaruh batin ka diri Nyi Inah nu dipamrih supaya Nyi Inah ulaha Nyi Inah nurut kana kahayang manehna. Mun abdi teh bingung teteh ari ngirim ka teteh emut teh kana di lembur. Ka aki sareng kanini ari teu ngiring moalnya deui. Mangkaning teteh apan sakitunya ah sareng bageureuna ka abdi? Kumaha nya? Pikir Nyi Inah pohara sabilna kitu kumaha kieu kumaha. Ih, najan ngilu heula ge ka teteh da moal naon-naon asal daek we heula ngilu. Engke upama ge sapoe dua poe di ditu di tempat teteh nyai, ku teteh baris dijajapkeun ka lembur nyai. Pokona ditepungkeun ka Aki Tabri sareng kanini Esih kumaha lamun kitu kersa tawan teu nyai? Nyi Mojang bangun keukeuh. Hayang mawa Nyi Inah. Atuh para mitra ngadedengan Nyi Inah asa teu dipaksa. Da kadengena sora nu pangajakna teh bangun dibarengan jeung kanyaah anu taya babandinganna. Nya tutu sabias-bias pamikitu mah teteh mangga abdi bade ngiring mung ngan kumaha. Mung teteh kedah tuhu kana janji engke. Abdi kena dijajapkeun ka lembur abdi kepada suka, da abdi mah dipada suka ieu mah teu dipanyinangan teteh. Kitu kaputusan ti abdi ayeuna teteh. Syukur kitu ge nya. Yu urang miangan ngarah teteh tepi, wayana hidep ku teteh rek diajak ngamaju mantara cara waktu tadinya. Jadi nyai kudu daek nyekelan kana leungeun teteh nu kenca simpageuh ngarah teu murag kahanap kumaha daek? Mangga ngiringan abdi moal bade baha kana pangersa teteh. Nyi Inah nurut kana pangajakna eta Nyi Mojang. Syukur sok ceklan. Mangga tuh. Gep Nyi Inah nyekelan kana pigulang leungeun kenca wanoja. Geus kitu teh sakara-kara dina kaaya nu pohara gancang napelesak kalayang wanoja ngalayang ka Jomantara. Bari jeung mawa Nyi Inah nu ngagantung siga nu hampangeuna keur kumalayang beuki jauh bae sanggeus kaluar ti jero guha sirna rasa. Sora angin nyeor tarik marengan wanoja nu kumalayang bari jeung mawa jirimna Nyi Inah. Cenah rek dibawa ka lembur eta wanoja teh. Nu nya kitu keur Nyi Inah ngarasa paureun oge ku ayeuna manehna dibawa ngalayang di luhur teh. Paur sok sieun manehna murag kahanap nu matak sajroning muntang bari kumalayang teh. Nyi Inah mah jejeritan sagala bakating ku paur. Para wargi anu mulia, atuh memang kaayaan jejeritanana Nyi Inah kalah ku centring abuntan ku eta awanoja namina teh centring teh para mitra uka centring mana ya mah geser centringnya para mitra kalah dibawa ngobrol tapi keneh teteh nu dituju teh. Nyi Inah bakating ku ngarasa kesal nanyakeun jauh keneh henteuna sakeudeung de tepi yuk urang gancang geuna ngan kade we sing pageuh nyekelanana mangga belesak kalayang Nyi Mojang nu mawa Nyi Inah ngabelesak ngalayangna dina enggoning lumampah beuki ngagancangan bae malah sakiceup geus eueuh ti tempat tadi. Nyi Inah nepi kareupeureum bakating ku ngarasa paur nu taya babandinganna paur sieun murad ngan ayeuna mah geus teu jejeritan deui teu koceak dengek deui lantaran unggal manehna jejeritan atawa ngebrehkeun ka paur sok dicarek ku Nyi Mojang anu mawa manehna. Angin ngagerung beuki lila beuki jauh nyeor lir angin topan.
Urang tuna heula kaya nyiinah nu dibawa ku tangtungan hiji wanoja nu mung nerangkeun ngaran. Naha saha sanyana? Jeung naon perlu nama wanyiinah? Rek dibawa ka mana sabenerna hal ieu? Kahareupna baris kacaritakeun deui ayeuna urang guar kaya Akitabri jeung Jangdarta. Sadatangna ka padumukan Akitabri di Padasuka gugek Akitabri jeung Jangdarta dariuk di patengahan imah. Sakedapan kayan mejempling Jangdarta ngeluk tungkul bari rusras loba kaingat malah kana kajadian tadi basa manehna ka astana ditepungkeun jeung tangtungan hiji istri nu nyeples di ganyi titi terus ngolebat dina kongkolak matana manehna apanan canyaho sagembleng naha nyi titi atawa lain mun lain naha naon perlu nanepungan ka manehna jeung moalnya aya jelema meni sarua meni nyeples jeung nyi titi bari teu dipiceun sasieur mun nyanyi titi naha kunaon bet ningalkeun diri manehna nu kapiuhan teu inget dinaon-naon di jero saung kiduleun astana les leungit sawangan kana kajadian eta kolebat ka aya Nyi Inah nembongan asa dosa pohara gedena lantaran leungitna atawa eueuhna Nyi Inah teh dina mangsa Nyi Inah marengan si Odet jeung Jang Udi neangan manehna ka astana numatak najan kumaha manehna ngabogaan hiji kawajiban pikeun ulungan ka aya Nyi Inah ayeuna saregep nakar diuk hareupeun Akitabri. Sabada rada lila Akitabri teu nyuara ngatutus nyarita, lirih nakar sora lalaunan tapi nganung geteran wibawa. Jangdarta anaki, abdiki tema Jangdarta. Ngareret sakideung ka Akitabri luk manehna tungkul. Hatena mah geus panasaran pisan. Hayang geura nyaho ngeunaan saha-sahana nu mawa Nyi Inah. Naha bangsa manusia biasa na bangsa siluman atawa naon numawa incu aki teh bangsa siluman ujang siluman nu salila ieu sok ngaganggu ka pihak urang tayalian siluman si centring keling nyimas centring keling aki bener anaki nyimas centring keling nu salila ieu jadi andalan Sukmawati Akitabri ngajentrekeun anu mawa Nyi Inah ka Jangdarta atu harita ge para mitra Jangdarta nitip seukeut ka manehna ngaso heula para wargi ngaso heula ngaso ngaso Jangdarta ngarasa heran jeung panasaran tuluy bari nyarita nanging nu katingal ku abdi dina cai mah sumuh nalika di bumi biocoh teh dina baskom panistri biasa nom kene sareng geulis diki keur bangsa siluman seperti si centring keulik mah lain perkara nu susah keur manehna mancala putra mancala putri salin wujud jadi naon bae ge ujang taina diri ujang kudu bisa nyusul siluman nu bawa kabur Nyi Inah sanggu unjuk sumangga kina ing kumacaraana ki dagoan heula sakeudeung aki rek ka kamar heula nya mangga Akitabri nantung leos ka jero kamar lila teu kaluar-luar tapi keur Jangdarta teu obah tina diukna manehna sabar ngadagoan kaluarna Akitabri dirina Jangdarta ngarasa yakin kana kamampuhan Akitabri ayeuna meureunan keur mujas medi heula di kamarna keur ngumpulkeun kakuatan jeung ilmu panemu dina ngoning ngajurungkeun diri manehna nyusul siluman centring keling nu ceuk Akitabri geus salin wujud jadi istri geulis jeung ngora keneh sakumaha nu katempo kumanehna basa di imah Nabi Ocoh di Gawiru. Berai pantok kamar muka Akitabri kaluar ti jero kamar. Bari katara harita para mitra sadaya. Tina tarang narenung kesang katempo bangunu capek terus nyamperkeun ka hareupeun Jangdarta. Gek diuk bari pok. Jangdarta, ayeuna jang diukna pindah. Sing deukeut ka akinya. Mangga kieu ki? Ceuk Jangdarta sanggeus pindah adek ka Akitabri. Bener. Ngan kudu sok kadinya sok ngayuna mah pahareup-hareup jeung aki mangga Jangdarta ngalaksanakeun sakur parentah Akitabri manehna diuk harita teh pahareup-hareup jeung Akitabri ayeuna yeuh pokona mah eta dua dampaleungeun tumpangkeun dina luhur suku dina pingping kenca dampaleungeun nu kenca dina luhur pingping katuhu dampaleungeun nu katuhu sok-sok itu, tah gitu Akitabri ngerasa sugema lantaran Jangdarta tuhu kana kahayang manehna dititah sakumaha teh maneh teu weleh nurut
Jandarta ngelaksanakan sabe piwuluk ti akitabri. Bari jeng teu ngomong naon-naon manehna percaya kana sagalupana. Yen parenta akitabri demi kamaslahatan jeng demi kahormatan cita-cita maneh. Regepkeun sakur omongan aki kalayan ujang ulah nyarita naon-naon. Mangga Jandarta unggeul. Parenta aki laksanakeunnya. Ulah yen dipumpangnya. Mangga. Sora Jandarta lalaunan bari unggeuk deui. Kosongkeun rupa-rupa perasaan, peureumkeun dua panon hidep. Lalembutan hidep pantengkeun ka zat anu maha kawasa Allah Subhanahu wa taala. Ulah loba kaingat, ulah loba kamelang, ulah loba pikiran naon-naon. Tah, sok syukur tak kitu, sok. Akita beri sugema hatena lantaran Jandarta tuhu nurut kana sakabeh papatah jeung parentah ti maneh. Kaayaan di imah kita beri di lembur pada suka sekedapan menjempling. Lintang nempe napasna ak Jandarta jengan napasna kita beri harita kadengi. Puguh di pilemburan bari jaman harita masimpe kaayaan didinya. Meni jempling na janti berang sanggis ngarenghap tidu balikan. Akitabri nyarita dari anater. Kaayaan akitabri para mitra sadaya. Dua dampalengena harita teh. Ditempelkeun kana mun-munan Jandarta. Tah ayeuna dua dampaleungeun aki baris ditempelkeun kana mun-bungan hidep. Kada hidep ulah robah najan narima dorongan tanaga sakumaha kuatna jabat eta poma ulah rek ngejat atawa ngagoa. Najan saupama narima dorongan hawa anu kumaha panas tiris jeung anu karasa ku ujangnya. Kaharti? Kahartos, syukur. Ayeuna wayahna baju hidep ku aki rek dilaan heulanya. Sok atuh buka sorangan. Tong ku air. Buka we ku sorangan. Mangaki. Aki harita teh para mitra Jandarta langa ngangkat leungeuna terus baju dibuka. Para wargi anepi ka Jandarta tibang make calana wungkul sok baju Jandarta dituna gigireunana. Geus kitu para mitra padam paleungeun aki tabri duanana ditempelkeun kana tarang Jandarta. Kayan akitabri siga nu rek ngadorong awak Jandarta ku dorongan tanaga gerayam akitabri babacaan husunaker keur ngajiat téa meureun para mitra ari meureum-meureumkeun kadua panona akitabri ngaluarkeun ajianana elmuna bari batina muntang tulung kanu agungna neda kanu maha kawasa sangkan Jandarta dibere tanaga anu memang keur ngimbangan tanaga-tanaga nu kakuatan-kakuatan anu ngajailan ka umat manusia. Naliwatan dua dampalengeun mangsa harita akitabri nyalurkeun tanagana. Para wargi anu mulia, memang rada karasa ku Jandarta. Awakna karasa tiis nyecek. Terus nyalia rasa kujur awak Jandarta harita kene katempo. Awak Jandarta atuh para mitra sadaya, sok sanjadan tiis tapi renung kesang. Kaayaan awakna harita para mitra sadaya Jandarta teh teu ngayakeun reaksi naon-naon teu robah tina diukna angger diuk saperti tadi bari panona dipeureumkeun dua dampaleungeuna dituna ditumpangkeun luhureun pingpingna ngaso heula para mitra ngaso. Para mitra anu mulia tekung sirila ti harita aneh bin ajaib serbung teh tina mun-munan sirah Jandarta kaluar hasep bodas. Eta hasep bodas terus mumul kaluhur nobros lalangit imah padumukan akitabri tur sakeudeung geus jauh ningalkeun wangunan imah. Akitabri ngarenghap lambat bari nyusutan kesang nu renung sakujur awakna dina hatena akitabri nyarita. Alhamdulillahirabbil alamin karayan ku pitulung nu maha kawasa aing bisa narekahan sangkan lembutan Jandarta. Moga-moga sing hasil maksud sing ngadatangkeun hasil nu nyugemakeun anaki. Para mitra nu mulia, dina saleresna moal anu kieu namina ge dongeng para wargi sadaya. Teu aya jalmi nu tiasa misahkeun antara di paehan kita. Ya, teu teh tiasa pisah para wargi nu paeh. Aing teh di paehan mah biasa bari kumaha misahkeunana. Tetiasa para mitra, samang-samang sahirup keneh roh sareng jasad ngahiji kitu. Di mana parantos pupus misah antara roh sareng jasad. Kitu diantawisna para mitra, da imana minage dongeng. Mangga urang teraskeun di para wargi. Harita para wargi sadaya.
akibat tabrih teu pindah ti tempat diukna bieu najan kitu ari leungeunna geus teu ditempelkeunna dina tarangna Jandarta. Sedengkayan waruga Jandarta anu aya rebet aki tabri katempo siga arca. Cicing bari teu obah teu usik teu malik malah panon tetep we dina kaayaan peureum. Jandarta kaayaan taya bedana jeung jalma nu tas palastra dina kaayaanna bari diuk. Najan kitu aki tabri teu salempang teu melang manehna yakin kana kamampuhanana. Oge yakin kana kaayaan lelembutanana Jandarta nu geus kaluar ningalkeun kurungan. Lumampah ka luar ti jero bangunan imah padumukanana. Para mitra anu mulia, di sejen pihak kasepodas nu tadi kaluar tina munbunan Jandarta memang lelembutan Jandarta. Tuluy kumalayang kadorong ku tanaga dorongan aki tabri dina mangsa harita. Ku aya dirina kumalayang di luhur rasaan Jandarta asa hararampang. Jeung manehna ngarasa heran waktu bieu nempo warugana tetep cicing hareupeun aki tabri. Lelembutan Jandarta sejeroning lumampah gancang di jomantara teh harita bari jeung ngagerentes sagala rupa. Tetela aki tabri lain sepuh samanea ku elmu nu dipimili ku anjeunna. Diri aing aina bisa ningalkeun kurungan, aing aina geus jauh ningalkeun waruga. Katempo waruga aing ditungguan ku aki tabri di patengahan imah. Heug aki aina, abdi baris nyusul nu mawa kabur Nyi Inah muga-muga. Pamaksadan abaris dibarengan ku pangdua salira aki tabri. Baris tinekanan laksana sapanajan. Pada saat pelembutan Jandarta nu katempona siga hasep biasa. Cik panenyolah hiria mahari tangga belesat bekilila beki jauh dibarengan ku angin ngaguruh ngegelebung tarik pisan. Kumalayang na lelembutan Jandarta beki jauh beki gancang ngabelesat mangrupa gulungan hasil podas ipis. Malahan manehna aina geus aya di luhureun pasir tongoheun lemur binong. Di sejen pihak Wanoja geulis nusanya namah Nyimas Centring Kelim siluman Wanoja andelan Nen Sukmawati geus hasil ngolonyi ina. Harita masih terus ngabelesat. Harita tengah jug-juga hiji tempat luyu jeung pamaksudan Nyimas Centring Kelim. Mimitina Nyi Inah, anu ngarasa atoh lantaran manehna geus aya nu nulungan. Ti heula apanan eta Wanoja geulis nu mungeun nerangkeun ngaranteh. Nyebutkeun cenah manehna geus nulungan Nyi Inah dina pangawasanna Nyimas Centring Kelim. Nu mawa kabur Nyi Inah. Padahal sanyana mah eta nu sakadar taktik Nyimas Centring Kelim. Nianu dipamrih supaya permaksudan bisa laksana bari dina kaayaan caina herang lauk nabuna. Lila-lila Nyi Inah ngarasa curiga lantaran manehna apal aina yanu dituju ku si Wanoja geulis teh geuning pasir samoja. Aina apan manehna jeung eta Wanoja geus aya luhureun leuweung hanjuang nu pernah nalandeuheun pasir samoja. Kajurung ku rasa panasaran jeung rasa kaheran. Nyi Inah sajeroning nyeklan pageuh kana leungeun Wanoja manehna pok dumanya. Waktosna kabujeng seep di para mitra. Rupina dugi ka dieu heula carios nyambung anu judulna nyaeta Kris Titisan Iblis karangan Koswara dina bagian ka 20.